bapak. Iya mah ya semburatan tadi. Iya. Ada baru. Aja teh iya seperti. Pamit di Cimahi beli baru pak. Capek tuh yang gitu deh. Asam urat penting ini dikit kena kental ya. Seperti eta seperti beri-beri lambat iya mah pan baru tapi baru nangan sekedik ini engkau iya pak tuh yang tahu tetes hal ini bapak kan upami nuti ayah penyawatan mah ya atan api nuti kirang parah biasa nahan panas tadi ini pak. Tapi pas palebah anu misalkan bermasalah, dina tanggal mau itu damel geus ngorong. Aduh. Mirip pun. Aduh, ini naik ke panas. Kedapet yang di Lampung, bukan di kepala desa. Di Lampung. Terus janji? Atos. Lu di Lampung kan? Eta, nanti. Ya. Bisa keluarga tadi ujiin apa nyawa tangan ini? Fokus ke Pungkur. Anut. Tahun aneh. Oh, aneh. Murang kali ini dibikin kamawat. Semacam kanker hati gitu. Tak kapungkur anjana wapes kadiu mah leles wapes kadiu pertama kali tahun 2000-an lah. Oh sering dari anda pak? Dia kan katus diajar di dia kapungkur bawa diri? Soalnya malam semua kena bakung mana pak? Dina caca sakit tu dia ketiak sama, ketiak tu. Mungkin cuma kurang dalam arus tu. Topi sini ayah pak. Luar biasa ya jamin aku dah berkerja tu. Kerja batu mau disangka nak kerja hari kurang pengalaman. Abi ninggal bapak teh. Sami larainya sareng Pak Agus sama Rohu. Sami ngawulang nama di ledeng. Pak Agus kumis ngan isep-isep batin Pak Agus kumis. Dengina di mana tuh? Ngawulang nama teh di SD. Sholat.
Santungkeun teh suami sih. Kangen nih. Kangen sih kayak dengan si bapak sih kangen. Iya. Kita ngobrol. Itu iya gitu. Padahal sobatnya guru abdi. Nusa angkatan diikit nak kan gua berikut. Sajurusan gitu. Tah. Abdi abdi mapan murid pada Deden Sumira. Abdi diajar ku pada Deden. Terus abdi kan ngaulang. Tahun 85 teh. Sok mancing sasarengan gitu. Tah sesobatan teh kitu. Ada terus tanya. Terus tanya. Kan ka iyo ka Sumedang ka buah dua mancing nape ini sekali ngapai kan kadit ka abdi pan ya sakit di salis ka abdi di eteun ka mana aya ke di hotel salis jadi bapa mah dipayunan pisan dengan ieu unggul bareng ngagalih ieu pan gerbang upipi sana abdi di dinya oh eta teh salis lah. Si bapak naman dekatus kasalih kan cuma iya na produknya. Ya, tekan no perguruan itu teh. Ayah ciuman si bapak nara teh. Takkan tuh, nyak si bapak sok dianggo iya teh. Mama sih ayah obat nang nyeri-nyeri teh nganggo eta tapi rausin. Ayah nomor nangeren karena kesan si bapak di tubuh teh. Paling kena biar sok nelfonan berarti salah sih nang nomor kan nyahung pak. Ayah nomor nang nomor eta sah iya bapak lihat kesan sih. Oh, nomor bumi. Oh, takkan bawah nama kalau dia teh. Ya, cuma katanya merenang ada yang nama tempat harus diangkat ya Pak. Padahal mah dua WA. Dan tinggal tuh nak faktor udah nih jadi baca oke abis itu iya pun alit alit pun. Yang punten punten dek iya Pak Abi. Upam itu menuju ngaulang, upam itu ser penipuan teh. Mata kabi malas ngangkat iya teh upam itu mesti dikenal mah. Tinggal lah. Dan WA heula. Nomor abdi lebetkeun ya, Pak. Insyaallah nya. Lanang. Salis salis. Ya, mami ka ditu kali. Salis salis. Kapoe kan anu nginep di ditu ya. Salis. Dina setiap bumi tiap dinten. Tiap dinten abdi 4 hari ngadamel, 2 hari libur, Pak. Cing wanara paingan nya. Abis sok ngobrol lah, kalau cuma nak atau sok. Abi itu bos bera latihan bela diri itu sampai nanti canak. Mau pagi ribu lah. Amin di sekolah ayah pak Eta. Kurs non ekstra kurikulum. Iya. Kawit nama bu Abi teh kan pantrangan. Kami walis ikut ditanding ke utaranya di IPSI ini katanya sudah nah memang telapat kunaon kolot kapungkur sanes ngaharamkeun nya itu kenging bilih ujub ria sareng takabur gitu nya. Ayo pada nanyokeun ieu nanya. Nah, pas ningal perkembangan zaman urang kali ayeuna kan prayogi sertifikat keahlian. Nya nu prayogikeun boh teh tentara, polisi, jentera naon oge sertifikat pan anu bekas fisik. Nya ku abdi teh didaftar ke dari didaftarkan ulang dari KIPSI ngirim pertandingan ya alhamdulillah setiap kali ngirim pertandingan teh ngirimkan 10 juara sadayana 10 kan emas sadayana profes di Sumedang nasional internasional alhamdulillah itu iya paku bumi tilu di Bogor kan iya Pak ya IPSI tas siji teh nampak aya PPSI. PPSI nya PPSI. Upami PPSI mah kan semacam debus kitunya anu-anu kebudayaan lah. Karena budayanya tarinya. Iya teh budaya-budaya
tradisional. Upami di Ichi makan jurusna baku, nuli pertandingan baku eta. Adapun misalkan anjeunna gaduh jurus masing-masing eta mah kangge pribadi-pribadi. Tekenging urang mempergunakan ilmu perguruan. Terkecuali dina seni, aya seni seni anu ngangge alat katanapi eta eta mah teu naon. Mun mayoritas kadah ngangge jurus ipsi. Boh di seni boh eta ditambihan ku jurus masing-masing perguruan. Anu bakuna wae kadah di eta nya banyak. Mutlak. Jaman abi kabur kan ipsi kan nya. Ayeuna Pak Esa Iman nya eta teh anu kemarin meeting teh di teh PPS. Anu seni teh ya nya Pak, disarengan ku seni. Anu bakuna mah ngaroy ipsi meureun tapi anger dapat aya bakuan. Jeger-jeger Jawa Barat teh kemarin di Salis usaha Sino. Yang multi PPS eta teh. Iya. Tapi jalurnya terlarang lah, kita main mata teh. Tersak ngobrol apa mau itu pak? Jadi Irianto. Dan kemarin ketua DPD DPP pusat Asgar Buana Nusantara kan nanti anggota Asgar. Tapi bapak di Garut pak? Saya asli Garut sama Asgar. Asgar Buana Nusantara. Ya kemarin advokat ngapain stroke, alhamdulillah terus ingat kedah naoge enjing teh abdi berangkat ka Sirupan Garut aya pentas budaya ya abdi matak ngejar teh ah cenah ye urang bola diri mah biasa kan cuma omaikeun mah teh ulah kemarin matak naroskeun ya pas omaikeun teh insyaallah cenah cenah. Iyalah, ayo ngabudin ka dieu cing mun nyaro sama si Uwi. Teu cing cobian heula. Kayak teh yang kitu teh mah kalau teh abdi mah nya anu ieuna nu luhurna heula apa. Jalan mah moal. Yang enggak angge ngalangkah. Kaosen teh yang jongkok coba. Ini ada gampangnya. Tak mana nu masih kene nu ku bapak ieu nonton. Nya sambil diraraos kene kan nonton. Iya. Dai kuat. Iya banyak. Iya. Cing jongkok pa. Upami jongkok karaosna di palbah mana? Iya pak, di dia ternyata. Tapi sarang anu sate acana kumaha apa? Ah, abot pisan bae sate acana mah bari kieu teh. Kana mah hampang gitu nya. Tah pamikir teh kegiatan Pak tadi mah. Ieu teh sok lamikeut, Pak. Lamikeut. Ieu pamikir diangkat kieu teh. Lamikeut supaya. Tuh anu tiasa tuh. Kawit nama tuh tiasa. Iya. Gitu kena apa? Ngajemkan. Ngajemkan gitu ya. Ngajemkan ya. Ini apa dulu? Ya kedah nyantai itu kan kiel. Upami burung busuh mah kan gak malaras. Tuh pak ya saya pak di kakarai itu. Dalam ikut pak. Kalau diangkat kita pak kegiatan ya teh. Diangkat kita. Numana nak? Ya pak Maya. Iya. Saya siapa pak? Iya nak kita. Kegiatan atau apa sah? Ah, lebih baik. Lamikan ya pak. Lebih baik buruk daripada. Ayo mau kiatin. Iya, lumayan tuh. Itu kena ya goyagen arah eta janten kantun telapaknya biasa diangkat itu pak biasa
cincing kumaha Pak? Ngangkat Pak. Tuh, itu teh lama opanya di dieu mah nanya ka dieu nya. Tapi potong gitu eta. Sarapna cenah teh eta. Hayo ngangkat ka dieu teh. Ya normal kan Bapak kan biasa di kalur gitu. Iya mah. Iya Pak. Upami kawetnya sok pegal di dieu teh. Karena gitu ieu. Sering nengkel Pak, pami eta kan. Jatuh kayak gitu kan. Ya, ya. Oh, ipolima nya. Ya. Nincak sampean batur kan. Krekek ya. Ning. Tijali ke wae ka punggulna teh ning. Krekek baru gitu. Masalahna sanes di luhur, sanes di eta di najil Pak. Karena pinginnya. Insyaallah. Kusabab dihanap di dua masalah. Seringna kieu atawa napi kalbet? Ka dieu Pak. Muka. Itu ka dieu. Tak akan itu Pak. Keseringna. Ya, keseringna teh. Waduh, belum. Kurang sampai yang dia udah. Selonjor kena kan gitu. Merah haus. Sering mau kia. Ya kan dia tak apa. Kia. Sana sih. Kan dia tak. Nah, kan dia apa. Minum parah mah. Gimana dina engsel Pak? Engselnya. Gitu. Tadinya mau minum apa gitu? Kegiatan di sepatu ge. Iya. Gitu langsung pemirsa. Jauh itu. Nah, dina iya iya. Engkelnya. Pemikir kadi rumah Pak, sok di sisiran, punya sisiran teh, sok di naun, pemikir ya ada ini pada lalang, gitunya, kan berarti anjena teh yakin ke Gusti Allah, eta nanti, jadi rasa kena hiri, ku penyakit gitu, minum penyakit. Tak diri kadir mah nu paling parah pisan teh maksimal teh nu 3 kali da kasih geura nu sakali nu kadua kalina nyana rombongan nya mudah-mudahan nya bapa oge kadirna mah silaturahmi kayaan sehat mah nya datang ditu date mah silaturahmi hungkul tai pasti banyak, cekut, cekut. Wah, ada paling banyak lagi punya. Mata ngapain? Iya, tak, tak, tak. Di pantai itu si bapaknya di mana? Dokumi. Ya.
ibu-ibu ge orang Cikalong di perkebunan Nusantara eta di Cikalong perkebunan 7 kadieu teh 10 menit sami sareng kamarina satruk si bapak-bapak dinasna galaknya ke anak buah ke pemajikan ke siri eta si ibu asa dipamungkinkeun eta landong mah ibal di istighfar syukur istighfar nikun hapunten darah siapa nyawa teh ya punten nya banyak ieu mah pilih kira kesna ya Allah abdi nyuhunkeun izin da urang mah tara nyuhunkeun izin darah we hoyong ngange we ka Gusti Allah teh hayang we sabar-sabar nu gagunang naon ge nya sok sama dia abdi ka bung bapak hoyong nyuhunkeun misalkan bung buahan karesan gaduh takal buah misalkan bapak nyapun tenan abdi ka hiji saja silaturahmi teras kadua abdi ngada izin ka bapa direhna ieu pun bojo nuju ka kandungan ngidam teh hoyong buah anu di halaman bapa sanes teu ka peser dicalingin seueur di pinggir jalan oge seueur ku abdi dibohongan sakumaha ieu na oge tetep kapanah hoyong anu di halaman bapak di henteng dituang di henteng teupan gitu ya dina pas etang sore bapak teh mangga atuh nyana wayahna weh saparapatna weh nah bapak nyebatkeun saparapatna eta buah di etang ku bapak ente mun dikira-kira anak bisa perapatna kira-kiranya ya nah lamun kirang mah panginten kirang bisa perapatna atau pas saparapat benten deui sareng anu ieu ah da ieu musim diskon atau bonus dalam di lampungan gua siki wae mah nu katingali atuh di unting di eta naon kesehatan teh ahiji deui we ahiji deui terang teh ngalangkungan di saparapa kinten-kinten ye lamun abdi aya periogi deui ka bapa bakal diijinan moal kesanten teh pasti teunteungeun biheung teuing diijinan teuing di jelema dibere kapercayaan teu aman kaluar tina ieu nya kadal ucap secara tidak langsung suatu saat abdi gaduh ka periogian deui teh ah moal ditingali-tingali acan moal dihenteung di samping tapi upami urang sesuai sareng aturanana urang ngalaksanakeun teh sesuai sareng aturan di mana urang periogi deui oge tong bojong-bojong periogi teu periogi oge ditawis-tawis antan urang kabeuli hate pokokna tah ku kepercayaan upami dina hirup upan kia lamun urang nipu batu sarua sakali sarua jeung maehkeun diri urang sok ngadi uya nya nu dirugikeun saurang tapi pan sini omong jadi nang rebu-rebu mang juta-juta lantis ku hujan sapoe jadi sudah hukum karma padahal teu aya nya karma teh operakan. Anu jelas mah kieu bae. Nya punten nya di dina sampean ieu. Upami sampean kanan untung urang teh gaduh kumaha. Gaduh kieu jeung lamun kieu. Jengkel sareng nafsu benten bae. Kadarna kadang-kadang kan urang mah teu terang sami wae padahal kieu
gaduh ka kesel dina hiji masalah. Terutama kieu pa. Eta mah sok ke ku bapa tapakuran kieu. Hoyong enga-enga eta mah. Pilih aya ucapan perkataan perbuatan anu kuburan dibilang ka sami ieu. Wabil khusus ka ibu kandung, bapa kandung, bapa mertua, ibu mertua. Pamihna hiji deui. Pasangan suami atau istri. Urang istighfar eta sering dikedahkeun. Teu kedah kula nembah demi Allah. Abi ngalaman nyadira demi Allah. Yo. Ieu nembeda mah hari raya Idul Fitri. Sapira. Seberapa kamu urut profesional ku abi dia teh. Di sisulan ku abi. Iya weh. Nyata tangi ngajarkan pijat urut mah eta. Si Pade sang guru. Bapak teh mau ngetes saya. Enggak ngetes, saya mah bener-bener bermasalah. Kan bapak terkenal, terkenal di mana? Wah, ya sering banyak yang pasien yang salah alamat ke saya tunjukkan ke sana. Itu pas kebetulan aja mau silaturahmi, Pak. Tolong eta anggar. Mereka mau gitu bulan puasa sampai ke akhir. Namun kesalahan orang, Terterang aya sesuatu ganjalan ka bapak. Da lima aya keneh bapak ibu. Amin. Isi lipatan bapak saya ibu saya kan gitu. Lamun dina agama nya niat urang hade alus. Nurutkeun agama alus, nurutkeun anu pamarentahan umum alus. Tapi kurang etika cenah dina Al-Qur'an teh. Salahna kepancantunna nya. Sagoblok-gobloknya oge kolot mah. Sabodo-bodona oge kolot mah. Tetep kudu dihargaan. Nah, nu maksud ngahargaan dirinya sanes teu ngahargaan. Buka kolotanana sanes. Ngan aya anu tah sae nama kieu. Tapi urang bahasana kirang merenah pangitannya. Jadi kirang etika gitu. Astagfirullahaladzim. Guling iyo gitu ta. Kapanasnya. Abi pas kalarasan dinten kadua, lebaran kadua, jadi dia tamu. Syukur gitu nya. Setiap lebaran oge paling tiasa wengi abi nepangan sepuh. Depin wae di dieu. Pas kabeneran eta mah teu tiasa ka mana-mana da aya nu nginep. Enjing-enjingna di dengkat bua abi ka ditu. Ka sepuh di mana? Di Cimahi. Oh, di pangkeren posipal, pangkeren sapa lapis. Sapa? Tinggal ngajar mah. Pokona mah di Polres Cibabat mah arapaleun pan naroskeun di Cimini Polres Cibabat. Padahal di posipal arapaleun pasti seureun ngajajakeun. Bu ada di Gang Abdul Halim. Eta nonton di Depsos. Bu ada di Mitra Kasih sebelahna kan aya. Ieu Sutet. Nah, naroskeun di dinya oge mah bireu. Atau di 4848 atau nanti di gang Panei di Cianjua. Gitunya asalnya batinana guru STM Pusipa COVID itu upami di dirinya alhamdulillah dengan ternyata rasa di Lubuk Lingo di Kalimantan di Pati. Tapi kita alamat itu Pak. Eta tenahannya Terno Hiji R15 nomor 68. Kayak kangen Google teh pas. Oh iya.
kieu nomorna digentos jadi nomor 2.